Sampurasun, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum dangu, wilujeng patepang deui sareng sim kuring pun Endai Aditya dina acara ngadongeng. Alhamdulillah, dina kesempatan danget ayeuna sim kuring tiasa dihadiri umung pulung patepung naung paprok sora di Jomantara ngalangkungan ieu galura channel YouTube Incuki Sunda. Mitra kaum dangu sadayana, sateuacan sim kuring lumajeng kana guaran ieu carios, sim kuring sateuacanna bade ngagupai heula ka palawargi sadayana anu parantos naon teh ngamajengkeun kana ieu channel, di antawisna mah anu masihan like, komen sareng subscriberna, hatur nuhun. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ngajantankeun amal kasaean pikeun urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Tah ku kituna teu hilap ka palawargi nu aya di Garut, di Sumedang, di Cimahi, di Bogor, sareng di Cihampelas, Cililin oge beh dituna mah nu tararebih nya, di antarana di Kalimantan, di mana teh Pak naon ieu teh hilap deui kamari teh Pontianak, di daerah Pontianak oge beh ditu namanya eta di Saudi Arabia saurna teh. Ya, mudah-mudahan kepala wargi sadayana di mana wae ayana mudah-mudahan sing tetep aya dina ginanjar kawilujengan, sehat rohani oge sehat jasmani, sehat lahir oge sehat batin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hapunten pisan kepala wargi bilih teh amat teu acan aya nu kagupai atanapi kalangkung, insyaallah urang gupai deui di episode anu salajengna. Tah, ayeuna mah amen teu nyangkolong kana waktos, urang kawitan bae kumaha ieu justrungna carita dongeng Sunda nu judul Ngingu Tuyul karya Ki Guntara teh. Suman mangga, sim kuring pun Daya Aditya wilujeng wayah kieu wilujeng ngadangukeun. Maranga baraya kaparayun sadayana. Reg harita teh anu duaan ngarandeug leumpang di hareupeun hiji imah anu kawilang gede tur sesek nakerna. Tihangna eta imah teh dijieun tina kai-kai golondongan. Hateupna tina injuk. Ari bilikna mah dijieun tina kulit-kulit tatangkalan anu geus gararing. Rada aneh puguh oge, di tengah leuweung saperti kitu bet aya wangunan imah sagala rupa. Ti beurang anjog ka dinya, harita Jang Udung mah menika langsung nyorocod tuurna teh. Rek teu kitu kumaha atuh, di luhureun golodogna eta imah teh katempo ngadangong si belang. Matana moncorong hurung mencerong netep seukeut ka nu anyar datang. Eh, Kang, Kang. Ih, itu menika kitu ih, ih, sieun kuring mah. Cek Jang Udung bari nyirik ka tukangeun Mang Uca. Cicing Jang, moal nanaon, tembal Uca rada kesel kituna teh ka Jang Udung. Sabat keur rariweuh kitu, kadenge aya sora ngomong manehna teh. Eh, rek ka saha euy? Ari Jang Udung ngadenge kitu teh culang-cileung neangan sumber sora. Lain euy, Ari si Aki aya. Saha anjeun? Eh, piraku euy poho deui ka kuring. Ieu kuring Uca. Kitu pokna sambari mencerong ka sakadang maung anu keur ngadekom di luhureun golodog. Sing horeng anu bia nyarita teh geuninganan sakadang maung anu aya di hareupeunana. Eh Kang, ari akang ngomong jeung saha? Cek Jang Udung bari culang-cileung tandahing ku bingung. Teu nembalan Uca teh ditanya kitu mah. Nya harita keneh gandeang manehna leumpang nyamperkeun ka lebah golodog. Puguh we atuh Udung mah nepi ka ngeleper, sieun ari kudu nyamperkeun sakadang maung mah. Eh hayu atuh kalah ka ngajanteng di dinya, cek Uca deui ka Jang Udung. Satengah ngagusur ayeuna mah kana leungeunna, bari jeung sieun-sieun oge atuh Jang Udung harita nuturkeun Mang Uca. Aya naon Uca maneh teh ka dieu? Cek sakadang maung nanya ka Mang Uca. Lain, ari Aki aya? Aya Aki mah. Teu ka mamana poe ayeuna mah aya tuh di jero. Sok atuh anguran mah keur arasup. Cek sakadang maung deui nembal ka Mang Uca. Kuniang harita manehna nguniang hudang. Terus heuay katempo sihungna meuni karangeteng. Matak soak pikeun Jang Udung mah. Da karek harita manehna nempo sakadang maung bari jeung deui bisa ngomong. Tuluy sakadang maung teh eta manehna turun tina golodog. Langger manehna teh leumpang bangun anu tenang naker. Teuing rek ka mana da teu loba cacarita deui. Ari saterusna ieu carita harita teh Jang Udung jeung Mang Uca geus aya deui di jero imah, malahan mah geus pahareup-hareup jeung aki-aki nu dek ditepungan tea. Katempo harita teh manehna keur ngajemprak sila bari ngenyot padudan. Rebu-rebu pangapunten Aki, ieu jisim abdi bade seja dumeuheus deui ka Aki. Cek Uca muka carita. Ari Jang Udung mah cicing bae lantaran manehna geus masrahkeun segala rupana ka Mang Uca. Ari aki-aki nu diobrolkeun teh nyaeta katelah nama Ki Santa. Ngan teuing beh dia we jadi aki tolehur teh. Teuing kumaha mimitina jeung teuing kumaha jujutanana. Bet jelema-jelema teh nyebut Ki Santa jadi aki tolehur. Ngan anu jelas mah manehna teh nyaeta bisa disebutkeun Ki Kuncen di tempat eta. Ari tugasna nyaeta manehna sok rajin ngaladenan jelema-jelema nu kasasar lampah. Istilah nama jelema-jelema nu hayang untung ladang enteng, hayang sugih tapi mumul usaha. Kitu paribasana. Ari Mang Uca mah manehna salah saurang jelema anu disebutkeun tadi. Jadi teu aneh lamun manehna geus teu sieun nempo si Belang oge, da geus wauh ti baheula keneh. Ari Jang Udung mah manehna teh nyaeta salah sahiji sobat Uca, sobat baheula nalika keur babarengan kuli macul cenah mah. Waktu di mana Uca keur hirup susah, pinuh katunggaran. Ayeuna mah beda Uca teh, geus jugala hirupna. Istilahna mah reak ketan reak keton, bru di juru bro di panto, ngalayah di tengah imah. Sok sanajan umur Uca jeung Udung teh rada pajauh, tapi ai perkara sosobatan mah manehna teh teu diwates ku nu ngaranna umur. Lain Uca, asa reuwas-reuwas ieu mah teh. Sinarieun maneh ka dieu. Naya naon atuh? Hatur nuhun Aki parantos ditaros. Saleresna sim kuring teh dongkapna ka dieu teh bade seja ngake silaturahmi. Ngan nu kaduana mah sim kuring teh aya pamaksadan nyaeta ngajajabkeun rerencangan sim kuring ieu ye pun Udung. Cek Mang Uca harita sambari ngawanohkeun Jang Udung ka Ki Santa. Oh, Udung namina teh nya. Sumuhun Ki, ieu teh rerencangan sim kuring Pogo salaresna mah anjeunna nu aya kapriogian teh. Ya abi mah ngun sekadar pangjajah pungkul kitu tah. Cek Uca deui nembal ka Ki Santa. Nah, aya kaperluan naon atuh Ujang teh? Sok geura utarakeun, sugan we atuh. Aki aya implengan. Meureun mun bisa ku aki dibantu. Ya, mun teu bisa mah meureun wayahna we. Da aki oge manusa. Kitu tah Jang Udung. Muhun Ki. Cek Jang Udung nyaritana bari eurup up eurup. Rada kasima meureun ti dituna mah. Ah, Kang, ku akang we lah. Kuring mah rada geumpeur ieu teh. Cek Jang Udung sambari ngaharewos ka Mang Uca. Muhun janten kieu we Ki, panginten ku abdi di naon kitu dicanak enggalna bae. Salaresna mah meureunna pamaksadan Jang Udung ka dieu teh. Istilahna mah secara sakna mah anjeunna teh hoyong sugih. Sapertos abdi kapungkur we kitu panginten Ki, da teu jauh benten kahirupanna oge. Ngadenge ucapan seperti kitu, eta Ki Santa harita jol unggeuk-unggeukan, tandahing manehna teh ngarti jeung geus moal ka mana lumpatna. Syukur atuh, syukur. Tapi Uca maneh teu poho kana syarat-syaratna. Anu seperti ti heula maneh mawa ka dieu. Ah henteu Ki. Tara poho kanu kieu mah kuring mah. Ngan malahan mah ieu ge ditamahan deui tuh bisi keur stok we ka hareupna. Kitu pokna cek Uca sambari manehna ngusiwal ngaluarkeun bungkusan leutik. Anu dibungkus harita teh ku lawon nu warna hideung atau harita ku Uca diasongkeun. Nya ku Ki Santa oge harita ditampanan. Nah, Uca, Jang Udung. Dagoan heula sakedeung nya. Aki rek ka kamar heula ye. Rek nyengget heula parupuyanana. Sugan atuh hasil urang ikhtiaran. Sugan aya dina kawilujengan pamaksadaan si lain teh kitu tah. Oh, sumuhun Ki, mangga wilujeng. Abdi mah ngiringan bae. Cek Jang Udung harita nembal miheulaan Uca. Rada wani ayeuna mah teu urup up urup kos tadi. Lantaran meureun ayeuna mah geus rada wanoh ka Ki Santa teh. Ngan Udung, Uca. Hampura aki teh poho. Bisi lain dek ngarinyu kopi mah. Ninyu we sorangan nya. Ngan wayahna caina kudu naheur heula. Da aki poho tadi teh henteu ngeusian termos. Sok we sing jarungjon, aki mah dek seja ikhtiar. Kitu pokna cek Ki Santa sambari manehna ngojengkang init ningakeun Jang Udung jeung Mang Uca. Ari pikeun Mang Uca mah manehna atoh lamun dititah ku sorangan teh lantaran ameh teu ragab cenah. Da dihenteu-henteu ge Mang Uca mah baheula pernah monok moek aya kana 10 poean mah di dinya teh. Atawa ku kituna manehna asa di imah sorangan bae. Ari sagancangna ieu carita teu kungsi lila harita teh eta Ki Santa geus kaluar deui ti jero kamarna sambari manehna teh pok nyarita. Lain Uca, geuning eueuh euy parupuyan teh. Moal kitu digusur beurit mah. Tapi jeung piraku deui. Naon gunana beurit ngagugusur parupuyan. Ari ngadenge kitu, harita Mang Uca jol nembal ka Ki Santa. Punten, atuh ayeuna tuluyna kudu kumaha Ki mun geus kitu? Teu kumaha Uca. Da sabenerna mah teu make parupuyan oge bisa. Ngan Asa kurang afdol we mun teu make parupuyan teh. Ngan ayeuna mah urang langsung wae kana sejapan niatan. Ayeuna Jang Udung teh hayang beungharna naha hayang kos Jang Uca baheula. Erek ngukut tuyul tawa kumaha. Ari Mang Uca nu ditanya kitu teh jol ngareret ka sagigireunana bari netep seukeut ka Jang Udung. Moal Jang, naha dek miluan wae erek ngukut tuyul kos kuring. Nya ari kuring mah Kang miluan wae. Bari jeung deui geus buleud tekad ge. Nu penting mah kuring mah bisa beunghar. Tuh ari kitu onaman. Kuring oge moal kagok meureun ngan ayeuna mah leuwih hade. Si lain we nu ngomong ka Ki Santa pikeun ngayakinkeun yen tekad si lain teh geus buleud. Jeung resikona oge meureunan kuring mah geus moal kababawa. Tiban ngajajabkeun hungkul tugas kuring mah ka dieu so teh. Ngadenge kitu Jang Udung ngan ungut-ungutan bae tandahing manehna oge ngarti kana naon nu dimaksud ku Mang Uca. Jadi kumaha Ujang Udung? Erek ngingu tuyul atawa kumaha? Sumuhun Ki, eta we nu gampil abdi mah. Heuh, kitu onaman. Ngan eta tuyul teh aya dununganana. Nyaeta nu katelahna teh Ratu Garonggong. Ayeuna usamemeh urang ka ditu leuwih hade urang ngintip heula. Naha manehna teh keur aya di karaton tarawa eueuh. Nya ari abdi mah ngiringan bae Ki, kumaha cek aki wae lah. Aki nu langkung uninga. Tah kitu we panginten Ki. Ayeuna mah sok we kumaha aki. Ayeuna mah meureunan Jang Udung geus masrahkeun ka aki dek kitu kieu ge. Ai Jang Udung mah nampi kana hasilna wae. Tapi mudah-mudahan atuh manehna teh sing hasil kana paniatanana, sing sumpon sagala kahayangna kitu tah Ki. Hade, hade pisan kitu teh Jang Udung, Jang Uca. Tapi ayeuna mah urang memeh urang ka ditu. Urang intip heula. Naha eta Ratu Garonggong teh keur aya di karaton atawa eueuh. Kitu tah. Barang ngadenge kaputusanna sumodel kitu mah nya anu tiluan ge harita teu loba catur deui, katamah deui harita keneh. Eta Ki Santa jol ngaluarkeun bungkusan leutik tina saku kampretna anu warna teh bodas semu kuleuheuk. Terus eta lawon teh dibeberkeun ku si Aki dihareupeun Uca jeung Udung. Ari sanggeus diamparkeun mah eta si lawon bodas teh saterusna ku si Aki dipurulukan kembang. Tuluy dibauran ku minyak. Teuing minyakna naon ngaranna mah ngan nu jelas mah botol minyak seperti kitu teh katelahna di jaman baheula mah nyaeta minyak air mata duyung teh. Tapi teuing naon jenis nu sabenerna mah da teu apal. Ari Uca jeung Udung harita iwal ngabandungan bae, teu loba tatanya komo cacarita. Lain Jang Uca, Jang Udung. Cing pangbantuankeun aki nyidik-nyidik ieu lawon. Soalna ieu panon aki teh teu pati awas ayeuna mah. Pangnempokeun. Nah, Nyi Ratu Garonggong teh aya atawa eueuh. Engke ge manehna bakal nembongan dina ieu lawon. Sok sanajan. Manehna nembonganana kur sajorelat, tapi pikeun aki mah eta teh jadi pituduh. Kitu pokna ceuk Ki Santa pepeujeuh ka Udung jeung Uca. Ari saenggeus pepeujeuh kitu mah harita teh eta Ki Santa babacaan kalawan husuna. Jeung teuing naon nu dibacana oge, da nu sidik mah didenge-denge teh kur aya bahasa Jawa jeung Sunda we dicampur-campurkeun. Teu kungsi lila ti harita jolbreh we katempo dina lawon teh. Nyaeta aya jirim hiji awewe anu sirahna botak. Panona colong pikasieuneun, ari ceulina digagawingan ku anting, meuni ka sagede pelek beca cek nu bohong mah. Sambari manehna teh keur diuk sudengdang dina tangkal jamu. Ari katempona mah jiga keur seuseurian manehna teh. Tapi da teu kadenge kusabab euweuh soraan. Duh, geuningan keur araya. Nah katempo ku maraneh. Ceuk Ki Santa nanya ka Uca jeung Udung. Sumuhun Ki, kapilari. Tapi meuni ka asa pikasieuneun ayeuna mah beungeut Nyi Ratu Goronggong teh. Da rarasaan mah baheula teu kitu. Ceuk Uca ngajelaskeun naon nu katempo ku manehna. Heuh, da emang kitu beungeut aslina Uca. Mata kudu apal ngaranna oge bangsa siluman. Bisa mancala putra mancala putri basana mah. Jeung deui ari beungeut siluman mah sagoreng-goreng patutna beungeut manusa. Di nagara siluman mah eta teh kasohor pangalusna. Nya kitu deui sipatna. Saburaung-buraungna manusa. Di nagara siluman mah eta teh pangbageurna. Matak urang lamun dek aya balitungan jeung maranehna kudu bisa ngajaga kade. Kade ulah jalir janji mun geus boga pasini. Lantaran adat sifat kalakuan maranehna mah ngalawihan bangsa manusa. Matak mun urang dek aya balitungan jeung manehna kudu masagi pamikiran teh, kudu cing asak. Amen teu kaduhung engkena. Lantaran pan sifat jeung kalakuan maranehna mah tara make aturan jeung hukum. Kulantaran kitu maranehna sok sakarepna. Matak kade ulah nguciwakeun mun urang geus boga pasini jeung manehna. Kitu ceuk Ki Santa mere pepeujeuh ka Uca jeung Udung. Ari nu dibere wejangan harita tibaning cing haruleng bae. Gancangna ieu carita, harita teh sakira wanci tunggang gunung eta Aki Santa diiringkeun ku Uca jeung Udung. Manehna harita turun ti imah teh rek kajugjug ka nagara Galinggem, nyatana nagara siluman tuyul teh anu dipimpinna teh ku Nyi Mas Garonggong, ratu anu ngawasa sakabeh kencit nu aya di sabudeureun tempat eta. Geus nincak kana wanci reup-reupan, eta nu tiluan harita geus anjog deui ka hiji tempat nu aya di tengah leuweung. Ari Aki Santa mah harita jiga nu geus biasa we leumpang ka dinya teh. Lantaran manehna mah leumpangna gancang norolong. Padahal mah eta jalan teh jeremet ku kakayon jeung rarumpil ku babatuan anu pating cing jalegir katamah sarareukeut deui. Beda jeung nu duaan nyaeta Uca jeung Udung. Komo jang Udung mah menika katingalna teh karayapan jaba dina kaayaan poek nu meredong. Aduh Kang ripuh aslina ieu mah jalan teh. Nya loba rametuk deh. Kitu pokna cek Jang Udung ka Mang Uca. Sambari dihareoskeun teh mah ngobrolna teh. Atuh ngadenge kitu mah harita Mang Uca teh rada keuheul ka Jang Udung. Pok harita manehna nembak. Lain Jang Udung, atuh sakira hayang genah jeung caang mah atuh diuk we di imah sakalian bari udud atuh matak naon. Jeung deui ari masalah remetuk mah da sidik di dieu mah imahna atuh tong boroning di dieu si pating leuweung. Pan di imah ge anu buni ku bilik. Pan sok loba rametuk mah. Kitu harita cek Mang Uca. Atuh diomongan kitu mah teu geunah sabanar mah Jang Udung oge. Tapi dipikir deui, heuh da salah manehna. Make jeung loba uhah di perjalanan. Nya nu akhirna maranehna henteu ngaromong deui. Heup heula barudak, heup heula di dieu ya. Ripuh geuningan anak oge. Lain cing bari pangnyidik-nyidikankeun tuh tangkal kiara. Nah, da bieu teh jiga aya inguan aki di dinya. Tapi da teuing ka mana lucatna eta teh. Cing pangnempokeun barudak. Oh, sumuhun Ki. Sumuhun mangga. Inguan naon Ki maksad teh? Ya eta si Rawun. Oh, si Rawun. Naha bet lumpatnya. Kamari caritana mah. Punung meureunan manehna teh. Kutan, naha bisa punung gitu nya Ki? Cek Uca harita nanya ka Ki Santa. Heuh, kamari teh ngadat aca ka aki teh. Anu teu beunang diupahan teh geuninganana. Ari sababna mah manehna teh boga kahayang. Ari kahayangna mah hiwal ti batur. Ari kahayangna teh cenah mah manehna teh hayang dikawinkeun jeung tukang ngadongeng. Pohara ieu mah tukang naskah teh duh. Padahal meureunan tukang ngadongeng keur lengo. Pohara baraya ngaso heula ngaso mah bener. Keun bae ati eueuh mah Uca Udung. Hayu ayeuna mah bisi kaburu peuting urang tuluykeun leumpangna. Cek Ki Santa harita ngajak ka nu duaan. Sanggeus lumayan jauh lumampahna. Reg harita teh Ki Santa ngarandeg di hareupeun hiji tangkal caringin. Nu gedena teh meh aya duaeun beuteung munding mah. Katempo meuni matak geueuman. Sajabaning ti angker katempo ku Uca jeung Udung. Di hareupeun eta tangkal caringin teh loba oray hideung pating laleor. Malahan mah aya nu gede pisan, sagede tangkal kalapa aya kana limana. Ngadarangong weh letahna pating arelel. Ari matana nyorot hurung mencrong kanu anyar datang. Ih, naha meuni oray hungkul geuninganan Ki. Moal nanaon ieu teh? Ceuk Uca ka Ki Santa sambari unur-unuran kitu teh. Komo deui jeung Udung mah nu aya pangtukangna, manehna beuki rarempodan wae bujurna. Malahan mah lamun manehna teu inget deui kana pamaksudan, jigana hayang lumpat harita keneh. Soak ningali eta oray. Heh, caricing barudak. Nu mana naon atuh pan eta teh oray panggawa Kanjeng Ratu. Piraku maneh poho deui Uca. Ceuk Ki Santa sambil ngareret ka Uca. Memang ari Ki Santa mah ti heula teh teu apaleun, sabasa Uca dibawa ka dinya. Sabasa rek mimiti muja ka Nyi Ratu Goronggong. Jirimna eta oray-oray waktu harita mangrupakeun awewe nu gareulis. Jadi mokaha oge lamun Seg Uca ngarasa reuwas jeung sieun dina waktu harita. Dararasaan maki ti heula teh teu aya oray di dieu teh, ceuk Uca ka Ki Santa. Heuh keun bae Uca, Udung. Ayeuna mah tong loba cacarita. Hayu we tuturkeun aki, da sakedeung deui ge urang teh nepi. Urang buru-buru ngadeuheus ka Gusti Ratu, bisi kaburu peuting. Kitu pokna ceuk Ki Santa ka Uca jeung Udung. Atuh harita nu duaan jarempe deui. Nu akhirna eta nu tiluan teh nuluykeun leumpangna. Hei Kancra, kira-kira ayeuna Nyi Ratu Goronggong teh nuju aya di padumukanana? Ceuk Ki Santa nanya ka salah sahiji oray anu ngajaga lawang tea. Padahal mah da eta Ki Santa teh geus apaleun yen Nyi Ratu Goronggong keur aya di padumukanana. Eta mah tamah teuing eueuh basa keur ngajajap pikeun tepung jeung Nyi Ratu Goronggong. Kaleresan aki, Nyi Ratu ayeuna nuju nyonong di tempatna. Dupi salira bade ngadeuheus ka anjeunna. Mangga tuturkeun kaula. Kitu pokna ceuk eta nu ditanya ku si aki teh. Meh ti dituna mah meureun eta teh para panggawa Nyi Ratu Garonggong. Teu kacaturkeun deui lalakon nu tadi di jalana. Ayeuna mah nu tiluan teh geus aya di hiji rohangan. Karaton meureun ti dituna mah ngan da teu jiga karaton kusabab salianti babi bru. Eta rohangan teh meuni kabararauhang ru matak hayang utah pikeun nu ngambeuna. Batu we ngampar pabalatak eueuh korsi-korsi acan ngan aya oge dahan jamu anu ngaroyong ka dinya. Minangka ceuk maranehna mah meureun eta teh singgasanana Nyai Ratu. Nu disebut Nyai Ratu Goronggong teh diuk di dinya. Meuni kabari ucang ange da puguh meureun geunah tangkal jamu teh euneuk-euneukan. Pohara ieu mah dongeng teh nya. Iya. Di dinya geus Ari nu disebut Nyi Ratu Goronggong teh harita kasampak manehna keur ucang ange na tangkal jamu. Buukna panjang. Harita buukna panjang ngarumbay tapi awakna penek. Beungeutna mah kitu teh haropak ciga nu tos hudang gering. Aduh, wihan deui lah. Wihan. Ari nu disebut Nyai Ratu Goronggong teh harita kasampak. Manehna keur diuk ucang ange dina dahan jamu. Buukna panjang ngarumbay tapi awak rada pendek. Beungeutna haropak jiga nu tos hudang gering. Dina ceulina oge katempo we cara tadi antingna mah meuni sagede pelek. Antingna mah meuni sagede pelek beca. Barang manehna malik ka nu daratang. Jug manehna teh nyerengeh seuri. Ari huntuna katara meuni harideung. Jiga nu tara sikat gigi. Jiga nu tara. Jiga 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 nu tara nyikat gigi. Aduh, ya Gusti Ratu, Gusti Ratu. Ari paromana mata kukurayeun pikeun anu nenjo. Jaba teu make kutang deh. Atuh susu nu rayu teh katempo gubal gabel. Kuang gawing sarua we jeung antingna. Manehna malik ka kenca, antingna malik ka kenca, kitu deui susuna ge malik ka cenca. Yeay. Aduh mitra pohara ya cerita dongeng Sunda teh. Lain Kang, nah itu mah Ratu Galunggong teh aya buukan. Da tadi mah geuning basana lawan si Aki. Meuni kabotak katempona teh nya pikasieuneun. Cek Udung ngaharewos ka Mang Uca. Lah tong jadi pikiran Jang Udung, keun bae dek gondrong dek botak oge. Nu penting mah maneh hasil. Anggap we anu katempo tadi mah video heubeul. Kitu cek Mang Uca ka Udung. Bareng keur galutreng kitu, harita teh jol kadenge sora Nyi Ratu Garonggong muka carita. Pokna mah kieu cenah. Gening aya si Aki ka dieu. Na eta teh mawa saha nu saurang deui Aki? Kaula mah teu apal. Da nu hiji deui mah kaula ge inget keneh eta teh si Kuca. Ejeng deui anjeun teh rek naon datang ka dieu ngadeuheus ka kaula sajauh-jauh Aki. Kitu cek Nyi Ratu Garonggong nanya ka Ki Santang. Sambari sorana teh rada tenge pikahariwangeun. Sumuhun Gusti Ratu, langkung tipayun jisim abdi sejak bade nyangakeun sembah pangabaktos kapayuneun Gusti Ratu. Cek Ki Santa harita bari manehna cedok nyembah. Atuh nempok kitu mah Uca jeung Udung oge pimilueun nyedok nyembah. Henteu lila ti dinya eta harita Ki Santa nuluykeun deui caritaanana. Pokna teh kieu cenah. Saleresna mah jisim abdi dongkap ka dieu teh nyaeta bade sejajajab. Ngajajabkeun pun ieu murangkali anu wastana teh nyaeta Jang Udung. Rehna dina danget ayeuna anjeunna bade seja ngadeuheut kadampah Gusti Ratu. Manawi kitu manawina masun. Cek Ki Santa harita bari manehna nyedok deui nyembah. Nya geus apal kaula oge Aki. Di mana-mana aya manusia anu datang kalawan dianteur ku Aki, geus pasti eta mah manusia anu keur baloga pangabutuh. Aya kahayang, hayang dunia baranana, lap harta anu gampang, hayang untung tina enteng, itu lain keperluan maneh teh Udung. Kitu cek Nyi Ratu Garonggong sambari ngareret ka Jang Udung. Sumuhun Kanjeng Ratu, kitu pisan maksad abdi teh. Mugia we atuh Gusti Ratu tiasa ngobulkeun kana koyong abdi. Cek Jang Udung rada teteg ayeuna mah kusabab pikiranana geus buleud. Manehna boga niat moal dek galider deui. Heeh, kitu alus jawaban teh Udung. Kabeneran masih loba anak-anak kula nu can baroga dunungan. Tapi naha syarat-syaratna maneh geus aya. Kitu cek Nyi Ratu Garonggong sambari netep seukeut ka Jang Udung. Sumuhun Gusti Ratu, kantenan pisan tos disayogikeun, malahan makupun aki tadi teh dicanakna oge. Kitu jawaban Jang Udung sambari nuduhkeun jempol indung leungeunna ka Ki Santa. Sumuhun, mangga nyangakeun. Mugia katampi ku Gusti Ratu. Kitu pokna cek si Aki sambari nyodorkeun bungkusan teh. Atuh henteu lila ti harita. Eta Gusti Ratu teh jol narima bungkusan ti si Aki tuluy dipurudulkeun eusina. Heeh, alus Aki. Barudak mah resepeun nu kieu teh. Kitu cek Ratu Garonggong harita sambari ngulak-ngilik eusi tina bungkusan teh. Rupa-rupa geuninganan eusina tina bungkusan teh macam-macam kadaharan budak leutik hungkul seperti permen, ciki, coklat, jeung kadaharan-kadaharan barudak leutik nu sajabana. Kapok atuh ti dinya eta Ratu Garonggo nuluykeun deui caritaana. Eh barudak. Iya ya aya kadaharan keur maraneh. Ngen kadarieu barudak, kadarieu. Barang cacap kana caritaanana eta Nyi Ratu Goronggong, teu lila atuh pahibut meuni ka Cinggarajleng barudak leutik anu ti kaler, ti kidul, ti kulon beh dituna mah ti wetana. Eta barudak leutik meuni ka pahibut aya nu pakered-kered, aya anu padugeng-dugeng marebutkeun kadaharan nu dibawa ku si Aki teh. Maranehna pada-pada sieun henteu kabagian. Ari disidik-sidik mah eta barudak leutik teh manehna sirahna bararotak bari jeung teu dibaju ongkoh. Komo barudak lalaki mah meuni ka katempo ulad alit. Iwal budak awewena we meureun ukur make kutang jeung cawet hungkul. Nempo kaayaan kitu eta harita Jang Udung meuni ka olohok. Beda jeung Ki Santa, katut Mang Uca mah da manehna mah ti samemehna ge geus apaleun. Barang kadaharan geus katempo beak harita teh. Eta Nyi Ratu Garonggong pok manehna nyarita. Ieu cenah basana mah. Hei barudak, ayeuna mah geura ngarampih deui laing. Iwal maneh we kuntring, omat ulah waka ingka. Maneh mah cicing heula di dieu dikikireun kaula. Kitu pokna. Ngadenge caritaan Ratu Garonggong samodel kitu teh, eta barudak nu barotak sirahna meuni ka lalumpatan paburu-buru. Masing-masing asup ka tempat asalna. Eueuh saurang-urang acan anu wani nyarita. Atuh kaayaan harita di dinya teh nu asalna saheng, ayeuna mah jol ngadadak cep jempe ti iseun ka bina-bina. Ieu kuntring, dengekeun papatah ibu. Ayeuna mah maneh teh geus waktuna kudu boga dunungan. Jug ayeuna mah milu maneh teh ka alam manusa. Omat maneh kudu nurut kana naon rupa perkara nu dipikahayang jeung diparentah ku dunungan maneh. Omat maneh ulah baha ka dunungan. Kaharti maneh kuntring. Sumuhun ibu kahartos. Kitu pokna cek si Kuntring. Sorana da teu geunaheun kadengena. Duka ting tukang ngadongengna meureun teu bisaeun. Aduh, bios lah. Nu penting mah beda we sorana nya. Harap dimalum tuh baraya. Nembe diajar sim kuring teh ngadongeng teh. Aduh, pohara asalna tina musik kana dongeng. Ah, kitu cenah nya. Henteu lila ti dinya. Saenggeus ngadenge caritaan kitu ti Gusti Ratu. Eta harita si Kuntring henteu lila deui manehna jol ngabarebet lumpat, ngagabrug ka Ki Santa. Bari terus manehna teh ngagalentoran jeung nyiuman. Malahan mah dipungu sagala cenah. Nya meureun ti dinya teh reuwas Ki Santa teh. Pok manehna oge nyarita. Naon ieu teh? Naon ieu teh Nyai? Nyai keulana Nyai? Lain aki dunungan Nyai mah. Tuh nu itu tuh. Ari nanaon teh sok tara tatanya heula Nyai mah. Ceuk Ki Santa sambari papukis ngahalangan leungeun si Kuntring anu dek ngarangsadan kana eusi kolorna pohara. Dek dirangsadan cenah eusi kolor si Aki, aduh. Bahaya. Nah, si Kuntring. Ari sugan teh aki dunungan uingi. Barang cacap seurina atuh henteu lila manehna jol brebet lumpat nyamperkeun ka Jang Udung. Malahan mah sambari luncat manehna teh, luncat kana lahunanana. Atuh Jang Udung teh jol hak ruas. Meuneka hak nyakalikeun meureun diuk dina lamunanana atuh Kang Udung teh ripuh manehna salianti reuwas ngawuleng jiga anu menang naon jiga ku tetelo dina ieu mah nya bahasana teh pohara nah risik penting aduh pohara. Narima kanyataan seperti kitu eta Jang Udung manehna geus teu bisa kukumaha. Sok sanajan eta si Kuntring teh awakna bau hangru malahan mah bau dahdir segala cenah nya baraya. Tapi Kang Udung oge henteu ngarasa reuwas pisan lantaran samemehna geus dibejaan ku Mang Uca katut Ki Santa. Abongna tuyul nya kacaturkeun cenah baraya ieu si Kuntring teh nyaeta hiji naon teh hiji tuyul awewena anu umurna teh geus aya kana 80 tahun cenah. Sok sanajan umurna geus kolot tapi awakna mah leutik. Nganapsuna ngaleuwihan jelema normal. Abongna tuyul cenah baraya nya. Kitu nu kacatet dina ieu naskah teh. Heup heup heula Kuntring ulah waka ayeuna sok mundur heula ka dieu ceuk Kanjeng Ratu nitah mundur ka si Kuntring. Teu baha eta si Kuntring harita teu baha manehna terus mundur ngajanteng deui ka tempat nu tadi cicing disagigireun Nyi Gusti Ratu. Ieu Udung syarat nu kahiji ku kaula geus katarima. Tah eta anak kula nu ngaranna si Kuntring anu bakal ngabantu anjeun pikeun ngala harta jeung banana. Jeung omat anjeun kudu inget Udung. Anjeun oge kudu daek nyumponan naon nu dipikahayang ku si Kuntring naon wae pamintana sanggup henteu? Sumuhun sangem Gusti Ratu, sangem. Kitu pokna ceuk Jang Udung nembal ka Nyi Ratu sambari manehna teh tungkul ungut-ungutan. Heeh alus. Alus Udung kaula mah resep kana panyumpon anjeun. Ayeuna syarat kahiji geus sepakat antara kuring jeung anjeun. Ayeuna urang pajukeun ka syarat nu kadua Udung. Syarat nu kadua maneh nu ngaran Udung teh ayeuna pisan kudu sare jeung kula pikeun ngagantian anak kula nu dek dibawa ku maneh ayeuna. Ngarti maneh teh Udung? Ngadenge kitu mah atuh jol gebeg teh Udung teh reuwaseun. Sakadepan mah manehna jadi ngahuleng. Tapi teu lila manehna oge surti kana naon anu dimaksud ku Nyi Ratu Tuyul teh. Sok sanajan dina hatena ngarasa jari jipen. Pikeun nyumponan syarat nu kadua. Nah, daek maneh teh Udung kana ngahuleng kitu geuninganan. Tapi lambung mah keun bae kuring mah moal maksa. Ngan sia kudu nyingkah ayeuna keneh ti hareupeun aing. Kitu cek Nyi Ratu Gonggong ka Jang Udung sambari manehna molotot pikasieunna. Malahan mah cek nu bohong panonna ge jiga dek dijil. Atuh nempo kitu mah Jang Udung reuwas ngajawab bari eueup-eupan. Heuh, sumpungan mangga hayu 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 cenah. Hayu cenah cek Kang Udung. Manehna ge berenang teuing hayu teh ngahuleng teh teuing ngabayangkeun ti kumaha. Kitu cenah ya baraya yang udah dina lalapan carita dongeng Sunda anu dipedarkeun dina jajar carios Ngingu Tuyul bagian katilu karya Ki Guntara. Lain Ki, eta teh Jang Udung teh dibawa ka mana? Ceuk Uca nanya ka Ki Santa. Atuh nyaho teuing Jang Uca. Da kieu oge teu apal palebah dinya nama. Tapi keun bae. Ayeuna mah anguran urang dagoan we. Tong loba tatanya. Nu penting mah eta Jang Udung tinekanan we kana sagala kahayangna. Kitu cek Ki Santa nembal ka Uca. Sakadepan mah kaayaan teh di dinya harita jadi jempling teu kadenge naon-naon. Ari si Kuntring nu aya di hareupeun si Aki, manehna ngajanteng we ti tadi oge digigireun tangkal jamu tea. Manehna teu wani ka ditu ka dieu lantaran patuh ka Nyi Ratu. Tapi sok sanajan manehna teu ka mana-mana, ai pikasabeleun mah anger we cara tadi cenah baraya. Eta we manehna mah awakna acrud-acrudan, sakapeung deui ulal elel, sakapeung deui ngarebeh-rebehkeun irungna, bari jeung ditemong-temong liangna teh ka Mang Uca. Atuh ari di polototan teh ku Mang Uca, lain cicing, kalah ka nongengan sagala. Ari si Kuntring. Pohara. Nah, kasirina si Kuntringnya abongna bangsa silumannya. Pohara ya dongeng. Aduh, kitu cenah baraya. Kacaturkeun nu keur di jaroro kamar harita teh meuni kakebel pisan di jerona. Atuh matak kesel pikeun nu ngadagoan mah kitu deui ka Mang Uca. Manehna meuni ka elek kesekeng diukna gutak-gitek saking ku cangkeul. Sajabaning ti kitu manehna teh asa teu garareunah hate lantaran diecom wae ku si Kuntring. Tuluy ditamah deui ku reungit anu beuki dieu teh beuki napuk wae. Sedangkeun kaayaan waktu harita hawa teh beuki tiis, ditamah-tamah balau hangru atuh matak murel pikeun nu ngambeuna. Tapi lain deui ari pikeun Aki Santa mah harita teh. Kaayaan saperti kitu jiga nu hare-hare bae. Manehna mah teu ngarasa kesel atawa nanaon. Sangkilang reungit oge meuni ka napuk dina beungeutna. Malahan mah geus cing garenoy. Tapi da weleh manehna mah hare-hare bae. Duh, ieu reungit meuni ka napuk kieu. Kumaha ieu teh reungit teh nya cenah. Ki, Aki kulem? Henteu, Uca. Aya naon? Lain we ka asa ngampleng kieu nya. Lila keneh kitu kirana. Sabar, Uca, sabar. Jigana mah moal lila deui ge anggeus. Dobongan maneh atuh make daek nganteur. Kitu pokna ceuk Ki Santa ka Mang Uca. Sambari peureum ngajawabna teh. Ngadenge kitu jawabanana, eta Mang Uca harita henteu loba nyarita deui. Nu akhirna manehna mah nuluykeun deui hanca nu tadi, nyaeta napukan reungit. Henteu lila ti harita eta Mang Uca manehna mangherankeun ka si Aki lantaran kalakuanna teh mere kapanasaran. Dek teu panasaran kumaha cenah baraya, eta harita si Aki teh panonna dipeureumkeun, ari biwirna seserengehan jiga aya nu keur diseungseurikeun. Malahan mah ditamahan ku sirah nu ungut-ungutan, sakapeung deui ditamahan ku sirah nu gogodeg. Sanes Ki, ari Aki nanaonan? Cek Uca nanya kapanasaranana. Kumaha kitu Jang Uca? Nya Ki, Aki mah diperhatoskeun ku abi ti tadi teh. Naha mata kabingungkeun geuninganan. Bade teu bingung kumaha atuh abi teh. Sakapeung geuninganan milari Aki teh jiga aya nu pikaseurieun. Sakapeung deui ungut-ungutan, malahan mah ditambah ku gogodeg. Tah eta Ki anu matak jadi abdi panasaran teh. Kitu pokna. Oh, ai eta mah Jang Uca. Akina we keur hayang kikituan cenah cek Ki Santa. Sembari manehna teh nyeungeut daun kaung anu ti tadi digegel. Duh naha geuningan Aki Udud. Emang meunang kitu Aki Udud di dieu? Cek Mang Uca nanya deui ka Ki Santa. Teu meunang ku saha Uca? Teu meunang sote tadi keur aya Gusti Ratu. Da cigana mah lila keneh. Mata kurang udud heula we daripada digotong reungit. Kitu pokna cek Ki Santa ka Mang Uca. Atuh harita keneh Uca ge pimilueun, manehna ngodok saku bajuna tuluy ngaluarkeun rokok karetekna sakalian jeung kayu api nu dibawana. Ki, manawi atuh ieu udud ieu yeuh, abi ge da nyanak udud mah. Rokok naon eta teh? Ieu rokok karetek Aki. Moal ah, moal Aki mah Uca. Sok we keur budak ngora nu kitu mah. Da Aki mah duka kumaha mun udud anu kararitu teh. Sok rajin baseuh. Atuh ngadenge kitu mah harita rokok anu diceklan ku Mang Uca teh ku manehna diasupkeun deui kana saku bajuna. Ah, kieu mun kieu rada merenah yeuh bari udud mah, moal karasa kesel. Sok si Arngit ku aing dipuput sakalian teh jeung si Kuntring. Kitu pokna Mang Uca dina jero hatena. Teu wanian dikedalkeun mah sok sieun kadengeun ku Ki Santa. Pelenyun, pelenyun harita teh Mang Uca udud bangun ku nikmat. Sambari haseupna teh dikepoh-kepohkeun ka si Kuntring. Atuh manehna teh panonna pepeureudeyan bakating ku peurih meureunna. Malahan masa kapeung dibarengan ku batuk sagala. Nempok kitu teh eta Mang Uca meuni ka asa puas harita mah. Malahan mah hayang ngagagak tarik nempokeun tingkah laku si Kuntring. Pok manehna teh nyarita dina hatena. Ah, sia rasakeun ku aing. Pokona lamun geus beak ieu rokok sabatang aing rek nyeungeut deui. Bongan geus minculak ka aing. Kitu pokna cek Mang Uca dina jero hatena. Ari Ki Santa harita teh hare-hare ka si Kuntring. Sabab manehna mah da teu apaleun. Eta Mang Aca boga niat kitu. Sabab harita teh panon Ki Santa keur peureum sambari ngararasakeun ngeunahna ududun kaung. Geus sababaraha lila ngadagoan harita teh Ki Santa jeung Mang Uca. Malahan mah geus aya kana dua batangna ngaroko teh. Ari nu didago-dago harita geus kalaluar ti jero kamarna tuluy laleumpang nyamperkeun ka Ki Santa jeung Mang Uca. Ari harita eta Nyi Ratu Garonggong manehna henteu diuk dina korsi goyangna. Kalah manehna teh diuk ngarendeng jeung Mang Udung disagigireun Mang Uca jeung Ki Santa. Atuh matak bingung pikeun anu nempo. Komo Ki Santa mah manehna mang umur-umur jadi kuncen pikeun Nyi Ratu Goronggong. Harita manehna oge kakara pisan nempo ratuna bisa diuk ngarendeng eujeung abidna. Musek basa gaul mah klien cenah meureun nya. Musek dina bank teh mah eta teh nasabahna jang Udung teh. Da dek teh disebut bank kumaha. Pan Nyi Ratu Goronggong ge nu boga bank eta teh ngan bankna bank tuyul. Poharanya. Atuh nepi ka gegerentesan hate Ki Santa teh waktu harita. Pokna mah kieu cenah. Beuh, sinarir tang si ratu. Daek diuk ngarendeng jeung bangsa manusia. Kitu pokna. Tapi teu sakara-kara. Barang jajab eta Ki Santa ngagerentes dina jero hatena. Jolpok aya nu ngajawab harita teh. Tapi kur kadengena ku Ki Santa sorangan. Yeuh aki, ngeunah pisan ieu budak teh. Meuni kawangu kaceuli-ceulina. Nuhun aki parantos mawa ka dieu. Kuring mah resep kana rasana budak teh. Nya harita keneh dijawab ku gerentes hate si Aki. Sumuhun. Sami-sami Nyi Ratu. Kitu deui sim kuring. Nuhun ari katampi mah. Nah, cek Ki Santa. Aduh, aduh, wahara. Ieu Udung regepkeun ku anjeun. Ayeuna mah maneh teh geus nyumponan kana sakabeh sarat ti kaula. Nuhun pisan Udung. Komo bieu mah kaula ngarasa bagja pisan. Bisa lalayaran bareng jeung anjeun dina sagala kanikmatan. Tah ayeuna mah minangka pamurang tarima ti kami. Pek ayeuna mah geura bawa si Kuntring ku maneh ngan oma naon wae kahayangna kudu dicumponan ku maneh. Pasti kaula oge ngajamin kana kahayang maneh. Naha kaharti Udung? Cek Nyi Ratu Garonggong ngajelaskeun deui ka Jang Udung. Ari Jang Udung harita pok manehna oge ngajawab. Sumuhun, sumuhun Nyi Ratu kahartos cenah. Cek Jang Udung nembal ka Nyi Ratu. Yeuh Kuntring anak kula. Dengekeun ku anjeun. Ieu teh dunungan maneh. Omat maneh ulah baha. Maneh mun hirup hayang senang. Maneh ulah ngacewakeun ka nu jadi dunungan. Ngan oma bila mana kahayang maneh teh kacumponan atawa dunungan maneh matak teu nyugemakeun ka maneh, maneh boga undang-undang anu matak dilindungi ku ibu. Balik wae ka dieu da moal disaha-saha ku ibu ge. Nuhun, nuhun ibu, nuhun. Heeh, sami-sami Ucu. Ayeuna mah sok kalayan ridho ibu geura asup ka imah itu. Kitu cek Nyi Ratu Goronggong harita teh sambari manehna nuduhkeun salah sahiji botol anu ngajalajar di dinya. Teuing ti mana eta Gusti Ratu teh meunang botol samodel kitu. Jeung rupa-rupa deh botolna teh, aya nu jangkung, aya nu penek, aya nu bentet, rupa-rupa ti mimiti nu leutik nepi ka kanu gede aya. Jeung nu anehna teh eta tiap botol teh aya merekan, di antarana teh aya naon tulisanna teh Joda gitu. Mun dibaca urang mah meureun soda. Tuluy eta tiap botol teh rupa-rupa tulisanana da meureun puguh hurut minuman botolna teh. Malahan mah aya nu geus hauk katempona, tulisanna oge geus teu kabaca. Ari sagancangna ieu carita, eta anu tiluan teh harita manehna geus marulang deui ka imah Ki Santa. Teu kacaturkeun kumaha lalakon di jalana mah, ngan nu sidik mah pas nepi ka imah Ki Santa teh dina kira wanci subuh. Ujang. Dari itu tuh belah kulon bisi rek ngagaloler mah. Da aki mah can tunuh. Aki mah rek ngaheureuh cai. Sok we, cing jarongjon. Kitu ceuk Ki Santa nitah istirahat ka Uca jeung Udung. Oh sumuhun Ki, aduh puguh oge ye asa rapet kieu panon teh. Tau pami tiasa mangke ku aki punten we ieu mah panggugahkeun sekitar jam 10 we tong beurang teuing, ceuk Uca ka Ki Santa. Heuh wae Uca, ari kitu mah. Ke ku aki dihudangkeun. Ngan itu tuh samak lama tuh dina luhureun bupet amparkeun we nya. Aki mah rek mirun heula seuneu. Kitu ceuk Ki Santa sambari manehna ngaleos ka dapur. Mitra kaum dangu sadayana, panginten hanca garapan teh urang ecageun heula dugi ka dieu. Insyaallah urang lajengkeun deui di episode anu salajengna. Hatur nuhun ka para mitra kaum dangu sadayana anu parantos ngadukung kana kamajengan ieu channel. Diantawisna ku cara masihan like, komen, sareng subscribe-na. Mudah-mudahan atuh sing ngajantenkeun amal kasaean pikeun urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kitu deui sareng tina eusi jejer cariosna. Mudah-mudahan sing tiasa ngahibur, sing tiasa ngabeberah kana mana. Panginten dicekapkeun sakitu heula, sim kuring pun Daya Aditya. Suja pamit tur undur diri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bral, permios.